Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bittaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa wa amalil fahsya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ala alihi wa ashabihi ahlas sidqi wal wafa. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala fi ayatin ukhra duribat 'alaihimuz dzillatu aynama tsukifu illa bihablim minallah wa hablim minannas. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani ghufira lahuma qabla ayyata farraqa. Al hadis. Alhamdulillah wa syukurillah, urang panjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana dina danget ayeuna urang parantos dipaparinan kasehatan yuswa anu panjang, kaayaan dina kaamanan. Oge sanes kanten kanimatan-kanimatan anu dipaparinkeun kumantenna ka urang sadayana. Mudah-mudahan kumang pirang-pirang kanimatan-kanimatan anu dipaparinkeun kumantenna ka urang sadayana, urang tiasa bersyukur ku jalana sorupkeun eta kanikmatan-kanikmatan dina jalan anu dipikari dokumantenna. Salawat sinareng salam mugia salalamina dilimpah curahkeun ka habibana wa nabiyana ani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka para keluargina, para sahabat-sahabatna, para tabiin-tabiina, tuk dugi ka urang sadayana nu hoyong diangken sebagai umat mantena oge kenging sama syafaati mantena di yaumil jaza. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Alhamdulillah wa syukurillah, urang sabada kamari sasasih dina ayeuna sasih Ramadan ngalaksanakeun kawajiban ritual anu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala, kaayaan dina ayeuna kasehatan, kaayaan dina kaamanan, kaayaan aya dina katentraman. Urang ngajalankeun kami saum tingawitan ayeuna tanggal hiji dugeun ka tanggal ayeuna 30 ku ngalaksanakeun ayeuna ritual-ritual anu pasunatan, ibadah salat tarawehna, tadarusna, sedekah takjilna nu kawajibanna disampurnakeun ku urang nyaeta ku ngaluarkeun zakat fitrah sebagai penyempurna tina ayeuna naon-naon aktivitas urang dina saum kamari ku ngajalankeun ngaluarkeun ayeuna urang nyaeta zakat fitrah.
Teras ayeuna ku urang ditutup deui ku ritual ayeuna nyaeta Idul Fitri. Sebagai ayeuna simbol tina urang aya tos ngalaksanakeun kagiatan-kagiatan dina ayeuna nu sasasih eta. Tos dibersihan jeung Allah Subhanahu wa taala ku ngajalankeun kawajiban dina ayeuna ngalaksanakeun kamari urang saum Ramadan. Ditutupnya etaku urangku silaturahmi halal bihalal sebagai simbol, sebagai ayeuna urang buktos bahwa urang ayeuna tos ngalaksanakeun ayeuna jeung Allah Subhanahu wa taala pertalian ayeuna urang dosa perdosa sanes santen kantena jeung Allah Subhanahu wa taala dibolekerkeun ku urang ka Allah Subhanahu wa taala kalemahan-kalemahan diri, kacerobohan-kacerobohan dina ayeuna urang prak-prakan sadidinten. Teu era urang jeung memang tong era ayeuna urang wakca ka Allah Subhanahu wa taala dina ulah dina ngabolekerkeun dina kalemahan diri di hadapan mantenna. Da memang sok sanajan teu dibolekerkeun, sok sanajan ku urang teu dibejakeun, da Allah Subhanahu wa taala mah parantos uninga kumaha ayeuna kalemahan diri urang sadayana. Tanpa dibejakeun ka anjeuna, tanpa ayeuna urang mengeluh curhat ka anjeuna, da memang kondisi urang diri urang mah pinuh ku kalemahan, pinuh ka kahilapan, pinuh ayeuna dosa perdosa, boh antara ayeuna dosa kamantena oge ayeuna urang dosa di antara ayeuna sesama. Ditutup kamari ku ritual-ritual acara-acara anu memang geus ayeuna ku urang teu ngarasa asing deui. Halal bihalal silaturahmi sebagai pertanda bahwa pengakuan ayeuna urang diri salianti di hadapan Allah Subhanahu wa taala urang ayeuna pengakuan ka diri urang bahwa urang seueur dosa di antara sesama urang sadayana. Sahingga dina waktos harita mah teu aya ayeuna jalmi anu ngarasa takabur bahwa ayeuna anjeuna tanpa dosa kabeh ngarumasakeun ayeuna yen dirina seueur dosa. Tandana tiap ayeuna urang bertemu ayeuna teras urang pepenak jeung sesama urang tatangga jeung wargi jeung naon-naon anu paling dikemukakeun awal pertama teh nyaeta tina kalemahan diri jeung tina ayeuna kahilapan diri. Eta teh pertanda bahwa urang sadar bahwa ayeuna urang nyalira ayeuna seueur kalepatan-kalepatan di antara urang sadayana. Mamun mamin muslimaini yaltaqiyani wa yatasofahani gupiro lahuma qabla ayatafarraqo. Teu ari ayeuna di antara dua muslim rek lalaki jeung lalaki, rek awewe jeung awewe, rek awewe jeung lalaki yaltaqiyani maranehanana pepenak ayeuna duanana paamprok duanana. Teras ayeuna wayatasofahani terus maranehanana musofaha ku jalan ayeuna mengakui kana kalemahan dirina masing-masing. Ayeuna numun anu sahiji ayeuna ngucapkeun ayeuna hapuntenna tina sanes kanten kalepatan-kalepatan anu dilaksanakeun ku abdi sadaya nu hiji ngawaler tanpa ayeuna keberatan, tanpa paksaan tinu sanes dihapunten pisan sanes kanten ayeuna kalepatan-kalepatan wargi-wargi sadayana. Gufiro lahuma qabla ayyatafarraqa
Allah ayeuna geus ngalubarkeun keur eta jalma anu samodel kitu, ayeuna teu berat ayeuna lamaina tina ayeuna nyuhunkeun sipahapunten nu ngawaler teu berat ayeuna lamaina tina nampi tina ayeuna sihapuntenna gufira lahuma qabla ayata faraqo. Allah Subhanahu wa taala parantos ayeuna murageun keur eta dua jalmi nu samodel kitu samemeh ayeuna papisah ku Allah Subhanahu wa taala geus dipurudulkeun tina ayeuna dosa-dosana. Tah mudah-mudahan urang sadayana sok sanaos urang teterang dalil tadi nama teterang landasan hukum ngan urang sok biasa kitu. Sok biasa kitu geus diajarkeun ayeuna ku guru-guru urang, tos diajarkeun ku kolot-kolot urang, jeung urang ngajarkeun ka ayeuna anu anak katurunan urang sadayana, urang ngalestarikeun anu samodel kitu. Yen nu model kitu teh hiji ayeuna tradisi, hiji kultur, hiji kabiasaan anu memang ayeuna sae mungguh agama jeung sae mungguh hubungan antar kabangsaan. Tak ieu mudah-mudahan kamari urang samangsa ngalaksanakeun kawajiban-kawajiban dina ayeuna salami bulan Ramadan, ritual-ritual kabiasaan-kabiasaan anu wajibna anu sunatna sing tiasa ayeuna ngalestarikeun di luar bulan Ramadana. Taraweh memang teu aya dina luar ayeuna Ramadan, tapi ayeuna filosofina secara ayeuna harapiahna aya pasunatan-pasunatan anu hukumna salat sunat dina luar bulan Ramadan. Sodakoh takjil memang ayeuna urang kamari dina ayeuna bulan Ramadan ngabiasakeun anu samodel kitu, dididik supaya ayeuna dina bulan luar Ramadan oge urang biasa ngabiasakeun anu samodel kitu. Tadarus ayeuna urang anu biasa dina luar bulan Ramadan mah kamari ngarumasakeun sadayana oge, lamun urang dibanding-bandingkeun frekuensina ayeuna dina ayeuna urang ngajeres Al-Qur'an dina ayeuna luar bulan Ramadan jeung dina ayeuna keur dina Ramadan, sadayana ge pasti mengakui aya dina ayeuna peningkatan dina kamari ayeuna sasih Ramadan. Tah mudah-mudahan anu model-model kitu dina luar bulan Ramadan urang tiasa ngalaksanakeunana minimal atuh ayeuna urang sapertoskeun kamari, maksimal nama ayeuna urang langkung nikatkeun kumargi nu disebatkeun Syawal. Ana sasi Syawal teh nyaeta sasi ningkat ngaronjatkeun amal-amal urang sadayana ayeuna sehingga di ayeuna dipasihan nami-namina sasi Syawal. Ai Syawal teh nya eta ceuk bahasa urang mah ngaronjat tina aktivitas urang anu hade kana leuwih anu hade deui. Eta panginten di mana ayeuna urang, da urang teh urang timur geus biasa dididik ku kolot-kolot urang, ku guru-guru urang anu marantena tos ngadidik ka urang sadayana, maka di kesempatan ieu sim kuring sok sanaos tos lada lair tapi ayeuna teu aya ayeuna awona nyuhunkeun sihapuntenna tina sanes kanten kalepatan-kalepatanana ayeuna nyuhunkeun ayeuna dihalalkeun nyuhunkeun diislahkeun da sim kuring ayeuna ngarumaoskeun ayeuna ku jalan kikiran teh sok aya kasaean melalui ayeuna ti sesepuh pangaosan anu dititipkeun ayeuna ku para ibu para ayeuna ahli pangaosan ka ayeuna nya eta nya sesepuhna ku dianjeuna didugikeun deui ka sim kuring. Hatur nuhun kasadayana mudah-mudahan sing aya dina kabarokah sing aya pangwales ti Allah Subhanahu wa taala kalawan ayeuna walesan anu ayeuna berlipat ganda. Acing nyuhunkeun dihalalkeun jeung hatur nuhun mudah-mudahan sanes kanten pengorbanan kasaean ti para wargi sadayana ahli pangaosan sing ayeuna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala aya dina kabarokahan boh anu nampina boh ayeuna anu masihanana boh anu kaam
keamanatanana. Sami-sami sadayana ayeuna bersama-sama kenging ayeuna dina ayeuna kasaean. Mudah-mudahan kasaean-kasaean anu para wargi ditos dilaksanakeun sing aya kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala. Eta panginten tina ayeuna adomna dina ayeuna bubuka ieu pangaosan. Anu kaduana panginten ayeuna dina momen sasih ayeuna teh disebatna nyaeta sasih ayeuna haji atawa sasih haram. Nyaeta aya opat ayeuna sasih anu diharamkeun anu dihormat ku Allah Subhanahu wa taala. Inna iddatasyuhuri indallahi isna asyara sahron fi kitabillah minha arbaatun hurum. Tadi antawisna sasih ayeuna anu dihormat ku Allah Subhanahu wa taala nya eta ayeuna ibala ayeuna nyaeta Syawal, teras ayeuna Dzulqa'dah sareng Dzulhijjah. Anu mana dina ayeuna eta sasih aya ritual nya eta mungah haji ka Baitullah. Alhamdulillah samangsa kamari urang kumangsana ayeuna COVID teu tiasa ngalaksanakeun ibadah haji 2 taun, ayeuna ngawitan deui ti taun kamari 2022, teras ayeuna taun 2023 ayeuna ngabuka deui atawa ngalaksanakeun deui ayeuna nyaeta ibadah haji ka Baitullah. Urang doakeun ku urang sadayana bil khusus ayeuna ti kampung urang sadayana anu salak ayeuna dina saat ayeuna kapanggil ku Allah Subhanahu wa taala melalui ayeuna nya eta institusi ayeuna witos ditunjuk ku pamarentah dina penyelenggaraan haji. Urang doakeun ku sadayana mudah-mudahan anu arangkat dina taun ayeuna ka Baitullah sing aya dina kasehatan, sing aya dina kalancaran, sing aya dina teras tiasa ayeuna ngalaksanakeun ibadah-ibadah haji sapurantina tiasa jeung urang ayeuna kempel deui ririungan di kampung urang sadayana kalawan nyandang haji anu mabrur anu mabruroh. Ibu-ibu haji, bapak-bapak haji anu parantos ayeuna ngalaman ayeuna kana ngalaksanakeun ayeuna ritual ibadah haji tos tangtos dina ayeuna emutan manehanana dina emutan aranjeuna kaputer deui ayeuna naon-naon ritual-ritual haji anu parantos kalaksanakeun ku urang sadayana nu teu acan kabayang ayeuna ku urang sadayana secara ilmiah ayeuna elmuna urang sok ngadangu sok urang sok maca tapi secara amaliah praktekna urang teu acan ayeuna ngalaksanakeun. Mudah-mudahan sing dijantenkeun sami tos nungos ayeuna nungos ngalaman haji atanapi nu teu acan ngalaman haji sing ayeuna ku Allah Subhanahu wa taala dijantenkeun ayeuna emutan janten pahala. Ibu-ibu haji, bapak-bapak haji nu tos ngalaman kabuka deui panginten ku emutan-emutanana sok sanaos tos 5 taun, 10 taun, 15 taun tapi tetep eta ayeuna ritual-ritual paidah-paidah ibadah haji kaidah-kaidahna sareng kaifiah-kaifiahna tangtos ayeuna kaguar deui kumargi dina ayeuna emutan urang aya istilahna ayeuna nya eta miniatur alam. Jadi ayeuna pikeun ngaleutikeun alam dunya sok sanajan alam dunya ayeuna ageung tapi ku alam pikir anu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala disimpen dina alam pikir urang eta kajantenan teh ayeuna sok sanaos tos lami sok sanaos ayeuna tebih sok sanaos ayeuna ageung tapi kabayang dina emutan-imutan urang sadayana sajagan kanten kajantenan kajantenang nutos parantos
ku urang kalaksanakeunnya kitu keneh. Ayeuna bapak-bapak haji, ibu-ibu haji nu tos ngalaksanakeun ibadah haji, begitu ngadangu ayeuna tahun haji teh kabayang deui ayeuna naon-naon anu parantos kumarantena kalaksanakeun. Khususna atuh panten di kampung urang sadayana nyaeta ayeuna wajua ayeuna alhamdulillah sok sanaos ayeuna saur hitungan logika jeung ayeuna matematika fisik mah tos teu memungkinkeun kana ayeuna nu model kitu, tapi ayeuna Allah Subhanahu wa taala langkung sagala anu ngatur jeung anu ngatur. Ayeuna urang teu kenging, ayeuna urang berpikiran dina ibadah haji mah ngan saukur ayeuna ngarepkeun pikiran ayeuna logika jeung ayeuna akal pikiran Allah Subhanahu wa taala anu langkung ayeuna sagala ngajagi, anu langkung masihan sagala rupi kakiatan-kakiatan anu di luar nalar jeung luar ayeuna emutan urang sadayana. Pa ayeuna ise sareng istrina oge ayeuna mudah-mudahan sanes ayeuna nu teu kaabsen di dieu, nu teu kaabsen di dieu jeung teu ayeuna ku urang diketahui mudah-mudahan marantena aya duyufur rahman anu dina taun ayeuna kapanggil ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun, sing disehatkeun, sing janten ayeuna titel haji mabrur magrubroh, ayeuna teras ayeuna pakempel deui jeung urang sadayana kalawan nyandak ayeuna tina oleh-oleh haji aya dampakna keur dirinya nyarira oge aya dampak anu positif keur ayeuna tatanggina keur rerencanganna keur keluargina, eta memang anu diharepkeun khairun nasi anfa'uhum linnasi pang sae-saena jalmi teh nya eta jalmi anu manfaat lain keur dirina tapi manfaat keur balareana. Mudah-mudahan marantena ayeuna sing aya dina ayeuna kasabaran, kalancaran, kaamanan. Zawadakallahu taqwa wa ghafaro dan baka wa yassarallahu lkhaira min haisuma kunta. Tah eta teh doa di mana urang ayeuna aya ulmulem dina walimah sapar teh, lamun ayeuna urang diulem teh doana teh nyaeta zawadakallahu taqwa wa ghafaro dan baka wa yassarol khairo hai suma kunta. Akan ada orang diulam kunu nikahan magana-gana barokallahu laka wa baroka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin sanes lepat eta teh. Tah teu nanaon lamun teh mah urang ayeuna ngadoa anu samodel kitu terus ayeuna kanu ayeuna anu munggah haji tetaya lepat tangan eta teh ayeuna kirang sae dina tempatna. Barokallahu laka, mudah-mudahan Allah ngabarokahkeun ayeuna ka anjeun, teras wa baroka alaika jeung mudah-mudahan Allah ngabarokahkeun ka anjeun, teras deui teh wa jamaa bainakuma fi khairin ayeuna teras ngempelkeun ka anjeun dina kasayan tu saya doana mah ngan padah ayeuna teu mecing henteu ayeuna pariuk mangih pangekep mecek cunana mah nyaeta dina keur ayeuna urang walimah sapar mah ayeuna nu biasa ku urang jeung kedah diucapkeun eta zawadakallahu taqwa mudah-mudahan Allah masihan ka anjeun kana katakwaan wa ghafaro dzambaka sareng mudah-mudahan Allah ngahampura kana kalepatan anjeun wa yassarallahu sareng mudah-mudahan ayeuna ngagampangkeun Allah al khairo kana kasayan hae suma kunta di mana wae anjeun aya. Taeta doa urang di mana ayeuna ngahadiri anu walimah sapar malaikat ayeuna langsung ayeuna ngawaler kana doa urang ayeuna Allahumma mislu kadzalik Allahumma ya Allah
ayeuna muga-muga Allah ayeuna ngaijabah jeung masihan ka eta jalma anu ngadoa ayeuna nu langkung-langkung tina ayeuna anjeunna ngadoakeun ka ihwana ka dulurna. Tak eta teh bilih ayeuna urang boga emutan urang teh ngadoakeun hayo we ka batur. Ayeuna urang teh ngadoakeun hayo we ka batur. Ai urang iraha rek ayeuna nu ngadoakeun dina teu aya lamun teh mah nu ngadoakeun ayeuna malaikat di mana ayeuna urang ngadoakeun ka batur teh ayeuna malaikat tos langsung ayeuna ngawaler Allahumma mislu kadzalik. Ya Allah, mudah-mudahan ayeuna Allah nyubadanan kana eta doa anu parantos didoakeun ku eta jalma ka ihwana ka dulurna. Eta mudah-mudahan ayeuna dina saat-saat ayeuna munggah haji ayeuna sing aya dina ayeuna kaamanan, sing aya dina kalancaran. Urang sadaya nu teu acan atanami tos ngalaman sing dijantenkeun ku Allah Subhanahu wa taala hiji emutan pikeun ayeuna hiji wasilah kana ayeuna rungsurna pahala sawab ayeuna kana ibadah haji sok sanaos ayeuna urang can angkat ka haji da Allah Subhanahu wa taala mah wenang pikeun ayeuna masihan ganjaran haji sok sanaos urang ayeuna can ayeuna ngalaman munga haji matak dina padoilul amal ayeuna lamun teamah jalma ayeuna sok sanajan can ngaayeuna ngalaman kana ibadah haji tapi Allah Subhanahu wa taala di mana ayeuna jalma ngalakukeun pasunatan aya padoilna nyata kalemahan ayeuna kautamianana sapertoskeun ayeuna jalma nu tos ngalaksanakeun ibadah haji. Mudah-mudahan urang sadayana sing kagero sing ayeuna kapanggil ku ayeuna Nabi Ibrahim secara lahir yahna ku Allah hakikatna dina eta panggilan. Mudah-mudahan zawadakallahu taqwa wa ghafarudzan baka wa yassarul khaira hai suma kunta al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, urang ayeuna ngadua ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ayeuna karuhun-karuhun urang sadayana nu parantos ayeuna mayunan ka urang sadayana dina alam penantian alam kuburna sing dicang padangkeun ku Allah Subhanahu wa taala sing aya dina magfirah ridho mantena wabil khusus panginuntos ngawakafkeun ieu patempatan. Mudah-mudahan ku ayeuna Allah Subhanahu wa taala singkap dipinapkeun jeung naon-naon tina anu dijanjikeun ku anjeuna di mana ayeuna ngawakafkeun ayeuna di jalan Allah hiji tempat pikeun ngamakmurkeun ayeuna syariat-syariat agama Allah. Oge ayeuna anu teu daramang boh teu damang ayeuna lahir batin anu diketahui sareng anu teu diketahuina boh anu dileuwi saengna atawa napi anu di luar leuwi saengna. Mudah-mudahan dina ayeuna teu damangna sing aya di kasabaran katawakalan kamantena sing dijantenkeun ayeuna hiji panglepur dosa tina manten-mantena anu keluargina anu ayeuna ngurusanan dina teu damangna sing dipasihan kasabaran katawakalan kamantena. Oge ayeuna urang sadayana anu saat ayeuna nuju ayeuna milarian maisah ti mana wae sumberna jeung bentukna wae ayeuna urang pakasabanana. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing aya dina kabarokahan sing tiasa ayeuna nutupan kana ayeuna naon saes kanten kaperyogianana oge aya dina kabarokahan tina santen pendapatanana. Mudah-mudahan oge ayeuna para putra urang anu saat ayeuna
masih keneh ayeuna didikeun urang, masih keneh ayeuna ku urang dididik, masih keneh diatik boh di mana wae tempatna tikeun ayeuna nyiar elmuna. Mudah-mudahan sing dipasihan ayeuna elmu anu barokah, elmu anu manfaat maslahat dunia akhiratna. Urang anu sadayana ayeuna hoyong ngajantenkeun ayeuna morangkali katurunan saleh sing ditakdirkeun, sing dibabarikeun kana nyontoanana ka murangkali. Sangkan urang janten kumaha ayeuna janten jalma anu saleh, eta panginten ayeuna nu janten keur urang konci nama urang hoyong saleh katurunan-turunan urang sadayana dimimitian kucitakanana urang sadayana hoyong janten ayeuna anu nyetak anu saleh citakanana oge tangtos kuno anu saleh oge boh bilih aya kalemahan-kalemahan urang dina ayeuna keur ngadidik keur ngatik kamurang kalih katurunan-turunan urang sadayana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ayeuna sing miasahan bimbingan kangge ayeuna ngajari ngaping katurunan urang sadayana. Oge ibu-ibu ayeuna anu nuju haramil nuju ka kandungan, mudah-mudahan sing disehatkeun, sing dilancarkeun, sing dina waktosna ngababarkeunana aya dina kalancaran boh anu ngababarkeunana boh nu dibabarkeunana. Oge ayeuna sing janten ayeuna jalmi-jalmi katurunan-katurunan anu saroleh khususna anu diserat di dieu aya Ibu Yuli, Ibu Ika, Ibu Anis, Ibu Yunita, Ibu Pipit, Ibu Yanti, Ibu Siti Aisyah, Ibu Sopa, Ibu Mira, Ibu Yuli, Ibu Kori, anu sanesna nu teu kasrat di dieu hapunten ayeuna. Mudah-mudahan marantena sing aya dina ayeuna kasehatan oge anu teu acan sok ayeuna tos rumah tangi tapi hoyong ayeuna gaduh katurunan ku Allah Subhanahu wa taala teu acan ditakdirkeun. Mudah-mudahan marantena anu ayeuna hoyong engal dipasihan katurunan ku Allah Subhanahu wa taala sing engal dipercanten kangge ayeuna nurunkeun duriah-duriah anu saroleh Nabi barkati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad, allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma asil misla sawaba ma qara'na bi qira'atil Fatihah wal ikhlas wal ma'udzatan ila arwahi al madkur wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma adhibil ba'sa rabban nasi isyfi anta syafi la syifa illa syifauka syifaan la yughadiru saqama. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a.
Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi jalna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 7 mas'alatun ieu hiji mas'alah. Mas'alatun ieu hiji mas'alah idza qila di mana dicaritakeun laka ka anjeun. Wa kamin ashabis syara'i sabaraha seueurna para nabi anu ngagaduhan syariat. Wa kam min ashabis syara'i sabaraha seueurna jalmi nu ngagaduhan syariat. Pajawabu maka ari jawabna. Sitatun eta aya genep. Sitatun eta aya genep Adamun kahiji Nabi Adam. Wa Nuhun kadua Nabi Nuh. Wa Ibrahimu katilu Nabi Ibrahim. Wa Musa kaopat Nabi Musa. Wa Isa kalima Nabi Isa. Wa Muhammadun jeung kagenep Nabi Muhammad. Salawatullahi sareng mugia rahmatna Allah. Salawatullahi sareng mugia ari rahmat Allah. Alaihim ka para nabi ka aranjeuna para nabi ajmaina sadayana. Wa kullu syariatin ari tiap-tiap syariat. Syariat teh jalan ibadah. Wa kullu syariatin ari tiap-tiap syariat mansuhatun eta dinasah eta diganti. Mansuhatun eta diganti bisyariati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mansuhatun eta diganti bisyariati ku jalan ibadahna atau ku syariatna Muhammadun Nabi Muhammad sallallahu mudah-mudahan rahmat Allah alaihi ka anjeuna wasallama sareng kasalametan. Mas'alatun ieu hiji pertanyaan, hiji mas'alah idza qila di mana dicaritakeun laka ka anjeun. Wa kam minal anbiya'i sabaraha ari seueurna para nabi. Wa kam minal anbiya'i sabaraha seueurna para nabi. Pajawabu maka ari jawabna mi'atu alpin 100.000. Mi'atu alpin 100.000.
wa arba'atu wa isruna alfa nabiyyin. Wa arba'atu wa isruna alfa nabiyyin jeung 24.000 nabi. 100.000 jeung 24.000 berarti 124.000. Seueur nabi. Masalatun ieu hiji pertanyaan hiji masalah idza qila di mana dicaritakeun ka anjeun. Wakam kanu minal anbiya'il mursalin wakam kanu jeung sabaraha kabuktianana minal anbiya'il mursalin ti para nabi nu janten rasul. Minal anbiya'i ti para nabi al mursalina anu diutus. Tegesna anu ngadugikeun eta risalah ka umatna disebutna rasul. Pajawabu maka ari jawabna salasu miatin. 300. Salasu miatin 300. Wa salasata asyara jeung 13. Wa salasata asyara jeung 13 mursalan utusan atanapi rasul. Masalatun ieu pertanyaan idza qila di mana dicaritakeun laka ka anjeun wakam jeung sabaraha min ashabis syara'i ti ayeuna para nabi nu agat piara rasul nu gaduhan ayeuna syariat. Pajawabu maka ari jawabna sitatun eta genep adamun hiji nabi Adam wa nuhun kadua nabi Nuh wa Ibrahimu katilu nabi Ibrahim wa Musa kaopat nabi Musa wa Isa jeung kalima nabi Isa wa Muhammadun jeung ayeuna kagenep nabi Muhammad shalawatullahi mudah-mudahan rahmatna Allah alaihim kapara mara rasul ajmaina sadayana. Wa kullu syariatin ari tiap-tiap ayeuna syariat mansukhatun eta dinasah eta diganti bi syariati ku syariatna Muhammadun Nabi Muhammad sallallahu mudah-mudahan masihan rahmat Allah alaihi kakang jeung nabi wasallama sareng kasalametan. Masalatun ieu hiji pertanyaan idza qila di mana dicaritakeun laka ka anjeun wakam jeung sabaraha minal anbiya'i tina seueurna para nabi. Pajawabu maka ari jawabna mi'atu alpin ayeuna aya 100.000 nabi wa arba'atu wa isruna alfa nabiyyin jeung 24.000 nabi. Janten 124.000 nabi. Masalatun hiji pertanyaan idza qila laka di mana dicaritakeun laka ka anjeun wakam kanu jeung sabaraha kabuktianana minal anbiya itina para nabi tina pirang-pirang nabi al mursalina nu janten rasul atanapi anu diutus nyampaikeun risalah ka umatna. Pajawabu maka ari jawabna nyaeta aina salasu miatin 300 wa salasata asyara jeung 13 mursalan ayeuna rasul janten 313 rasul. Tah ieu ayeuna sebagai sumber anu baheula ku urang sok ayeuna geus apal urang sadayana tikeur ayeuna SD atanapi MI atawa di sakola diniyah ayeuna geus diajarkeun ku para guru sumberna teh nya eta ayeuna salah sawiosna tina ayeuna ieu kitab. Nabi nya eta patokanana teh rajulun uhiya bisyar'in walam yu'mar bitablighihi. Nabi mah rajulun lalaki uhiya bisyar'in anu dipasihan wahyu ku Allah Subhanahu wa taala walam yu'mar bitablighihi ngan nabi mah teu diwajibkeun menyampaikeun eta wahyu ka umatna. Jadi keur nyalira we nabi mah
dina ayeuna eta nampi wahyu ti Allah Subhanahu wa taala teu kedah dijugikeun deui ka umatna. Raos janten nabi mah. Da kamari oge ayeuna teu sembarangan ayeuna Allah ngangkat nabi teh eta teh mukhayyirina. Yen ayeuna para nabi teh ayeuna tina pirang-pirang seleksi anu dipilih. Teras deui rasul sami rasul ge ayeuna rajulun uhiya bisyar'in ngan ayeuna bentenna teh wayu maru bitablighihi rasul mah ayeuna wajib menyampaikan ngadugikeun eta wahyu eta risalah ka umatna. Janten ayeuna rasul mah ayeuna salianti keur dili nyalira oge anjeuna kudu ngadugikeun kana eta risalah ayeuna kanu janten umatna. Rada abot janten rasul mah. Janten ayeuna matak dina ayeuna hasil pilihan-pilihanana oge rasul mah teu saseueur ayeuna dina ayeuna bilangan nabi. Tatina ayeuna rasul-rasul ayeuna janten ayeuna dipilih deui ku Allah Subhanahu wa taala teh aya ayeuna nu disebatkeun ayeuna rasul ulul azmi. Jadi jal ayeuna rasul-rasul anu dina nalika ngadugikeun eta risalah teh dina ayeuna tantangan jeung ayeuna beratna eta nyembalikeun risalah ayeuna perlu kasabaran jeung perlu ayeuna ketahanan dina ayeuna nyampaikeun eta risalah. Sapertoskeun ayeuna Nabi Nuh. Nabi Nuh ayeuna yuswana teh Nabi Nuh teh nyaeta cenah wa umruhu alpu sanatin wa arba'umi'ati wa khomsuna sanatan. Nabi Nuh teh nyaeta yuswana teh 1000 tahun jeung 400 tahun jeung khomsuna sanah jeung ayeuna 50 tahun. Jadi umurna Nabi Nuh teh 1450 tahun. Jadi geus kolot atuhnya dunia teh ayeuna teh nya. Ku Nabi Nuh hungkul ayeuna geus 1450 tahun ku Nabi Nuh. Karek ku sanabi. Teu acan ayeuna komo lamun ti Adam meureun nya keur nyiptakeun Allah Subhanahu wa taala ayeuna ieu alam dunya ayeuna wong anu lamun téh mah atuh rada kaharti ku akal urang lamun téh mah kapungkur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuju mi'raj dimi'rajkeun ku Allah Subhanahu wa taala ningali ayeuna nini gini cenanya eta téh memang ayeuna ku urang ku logika ku akal pikiran katangkep jeung kaharti. Ditaroskeun ayeuna ku Rasul ka Jibril itu teh saha? Itu teh saha nini eta teh dunya jeung. Jadi jigal nengkrang urang ayeuna teh nya. Teu jaman Rasul ayeuna geus rempo. Komo ayeuna jaman kiwaringan untung we ayeuna ku ayeuna datangna kiamah mah teu aya ayeuna nu terang bagtatan. Ayeuna nya eta ayeuna tiba-tiba tanpa ayeuna aba-aba. Dalam meningali kana logika kitu mah ayeuna keur jaman Rasul geus nini meureun ayeuna mah geus ayeuna gempor geus ayeuna lamun téh mah ceuk jelema mah geus ngising di dinya ayeuna kiih di dinya di nini. Lamun ayeuna ningali kana nalar jeung logika ngan untung we ayeuna kieungan kiamahna mah teu bisa ayeuna di ayeuna padah geus kitu padah geus kieu ngan saukur tat ayeuna ciciren anu aya ayeuna dina katerangan tina rek ayeuna datangna runtagna jagat. Tah ieu matak ayeuna ngan keur urang hiji pelajaran meureun ayeuna yen ayeuna urang sadayana masih keneh ngalaman kana dunia aman teuing da urang teh teu nya duka isuk duka pageto duka ku anak urang duka ku incu urang duka ku ayeuna cicit urang runtagna ayeuna eta jagat ngan saur rasul mah kieu
panginten dibere batasana nama ayeuna layati zamanun ila ba'dahu syarun. Eta mah batasan umum eta mah. Batasan umum anu ku urang tiasa ayeuna dititenan, ku urang tiasa karaoskeun, tiasa ku urang kasakseni. Layati moal datang zamanun hiji jaman ila ayeuna kecuali eta jaman teh syarun goreng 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 jeung goreng. Tak ku urang ayeuna geus ayeuna ku urang kalaksanakeun, ku urang ayeuna katingali, ku urang ayeuna ka ayeuna kasakseni. Dina ayeuna urang ngalaksakeun ibadah, dina ayeuna tantangan ayeuna urang nantangan ayeuna kajamanan jaman kiwar boh informasi ayeuna beja-beja atawa ayeuna dina kalakuan-kalakuan jalmi tong waka anu tebih ayeuna keur diri urang we. Da urang teh ayeuna sebagai cerminan ayeuna anu tebih teh awal mulana mah ti diri urang. Jadi ayeuna urang samemeh boga kasimpulan ayeuna kanu sanes secara global, secara ayeuna dunia, secara Indonesia, secara ayeuna ibu kota provinsi jeung kabupaten teh awalna mah ti diri ayeuna urang sorangan. Karasa ayeuna ku diri urang nyalira kumaha ayeuna beratna urang dina ngalaksanakeun ibadah. Kumaha ayeuna urang tantanganana dina keur ngadidik ayeuna murang kalih urang sadayana anu dina saat harita mah urang dididik ku kolot teu aya tantangan anu samodel kitu. Dina ayeuna ayeuna mah ayeuna geuningan keur ngadidik urang ka murang kalih teh aya tantangan-tantangan anu eta tantangan teh teu aya dina keur kolot urang keur ngadidik urang. Terus kaditu kres terus kaditu teh ayeuna teknologi jeung ayeuna ilmu pengetahuan mah da kadituna teh naon langkung majeng langkung majeng langkung majeng. Da ku urang teu kabayang kapungkur ayeuna aya naon video call jeung sanes kantenna teu kabayang. Tapi ku alam teknologi zaman kiwari ternyata geuningan urang ngalaman bisa ayeuna katurunan urang ayeuna di luar Indonesia bisa ayeuna urang ngobrol. Tah dina ayeuna masalah ilmu pengetahuan anu samodel kitu ayeuna iptek cek zaman kiwari mah ilmu pengetahuan dan teknologi eta mah teras ayeuna berkembang jeung berkembang jeung berkembang kamungkinan wae. Kamungkinan wae anu ku urang saat ayeuna dimustahilkeun terjadi ka 10, 15, 20 tahun ku ayeuna katurunan-katurunan urang mah nu tadina ayeuna ku urang dimustahilkeun teh dina keur anak urang incu urang katurunan urang mah eta teh ayeuna bakal kajadian. Nya kitu keneh da urang geus ngalaman bahwa ayeuna ma urang ayeuna nini urang pernah aranjeuna aya pikiran ayeuna ah moal aya tantangan sapertoskeun ayeuna keur urang ngadidik ngadidik ka anak incu urang ku aranjeuna teu kabayangkeun bakal ayeuna HP bakal ayeuna aya medsos bakal barudak teh ngarariung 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 tapi ayeuna dinariunganana ngan saukur manehanna asik ku diri barinya masing-masing nu ieu mah keur main anu nu ieu mah keur main anu nu ieu mah keur main padahal di dinya ngariung. Tah ieu ayeuna eta teh ayeuna tantangan keur urang sadayana tapi urang ayeuna meureun ayeuna mangsana urang ngabekelan ayeuna ka katurunan-katurunan urang sadayana teh kahayang mah maranehna teh ulah tergerus ayeuna ku alam-alam ayeuna teknologi anu samodel kitu tapi terus kurang dibarengi da urang teh mal bisa nahan karena ayeuna kamajuan-kamajuan teknologi mah ayeuna sapertoskeun ayeuna urang geus ngalaman kan teu bisa nahan kabawakeun malahan urang jadi pelaku malahan urang kadang-kadang ayeuna sok ngarasa ayeuna asik ayeuna ningali cara barudak. Tak ieu teh ayeuna iwati keur urang sadayana mah masih keneh ayeuna bisa ayeuna aya bekel pikeun nangkalna ayeuna bisa milah jeung milih mana anu sakirana patut layak ditingali jeung lalu tangku urang ditonton.
Tak ye, ayeuna patak cek logikana, lamun teh mah Rasul nyebatkeun layak di zamanun ila badahu syarun teh, geus pasti ayeuna da ku urang geus karandapan, ku urang geus kasakseni, ku urang geus kaalaman, ayeuna ngadidikna zaman kiwari ka budak jeung encu urang katurunan-katurunan urang, ayeuna dibandingkeun jeung kolot-kolot urang dina nalika keur ngadidik urang sadayana. Terus jeung terus mamang ayeuna masana dina ayeuna masa anu samodel kitu. Tah ieu teh keur bahan tapakur meureunnya. Keur bahan tapakur dina keur urang sadar, dina keur urang ayeuna nalika ayeuna tenang, dina keur urang ayeuna nalika ayeuna keur ayeuna aya dina kasadaran diri pikeun napakuran nadaburan dina ayeuna jaman kiwari, da aikir ngaco mah sarua urang geus sok kabawakeun ngan keur sadar beunting kumaha engke urang dina ayeuna anak incu urang 10 20 taun ayeuna ke depan. Karena urang mah sok aya istilahna teh engke da bae kiamah paling-paling ta eta teh ayeuna hiji ayeuna sikap anu ayeuna urang teh jadi teu optimis. Dasar Rasul ge lamun teh mah anjeun nyaho isuk rek kiamah mah ayeuna lamun perlu ayeuna aya waktu jang nanem ayeuna hiji pohon rek aya nangtu ayeuna nanemkeun ayeuna hiji ayeuna ba ayeuna kejadian sok we tancepkeun lamun ayeuna ulah nepi kakeun urang boga ayeuna emutan sok sanajan kiamah rek aya terus ulah dijadikeun ayeuna hiji kasimpulan keur diri urang terus ayeuna urang teu berbuat baik kanu janten turunan-turunan urang. Sok sanajan ayeuna urang teh bahaya demeureunan 20 taun, 30 taun mah da kiamah. Aye tanana geus runtag jagatna oge. Tapi sok sanaos kitu, ayeuna urang dina keur ayeuna ngadidik murang kali dina urang ayeuna berbuat kebaikan lamun ceuk Rasul aya yen lamun teh mah anjeun nyaho isuk rek maot, anjeun rek nyaon aya isuk rek kiamah, terus aya ayeuna kasempetan untuk berbuat baik, sok ayeuna berbuat baik ulah padah ayeuna ayeuna teu ayeuna percuma da isuk oge ayeuna bakal kiamah isuk ge bakal maut. Ta eta teh ayeuna hiji ayeuna spirit keur urang sadayana kan ceuk Rasul oge ayeuna lamun ayeuna urang ka kaduniaan mah sok ayeuna seakan-akan dunia teh teu akan ngeunal kiamah akan abadi cenah lamun ayeuna urang keur ayeuna ngamalkeun ayeuna kaduniaan. Ngan lamun ayeuna urang geus ayeuna inget ka akhiratan, wayahna urang teh ayeuna sapertikeun rek ayeuna maot teh isuk, rek kiamat teh ayeuna isuk. Intina mah ayeuna urang ngengke-ngengke anu sakintena ayeuna ku urang dina bisa dilakukeun saat harita. Ulah ngengke-ngengke bisi kaburu jadi bangke, ulah dinanti-nanti bisi engke jadi kaburu mati cenah aya. Nah eta teh naon? Ikeur urang sadayana. Jadi sok sanaos ayeuna urang ayeuna teh mah keur usan ka duniaan mah kudu soson-soson. Yen urang teh ayeuna akan hidup selamanya teu akan ayeuna moal waka maot jeung moal waka kiamah. Tapi lamun ayeuna urang keur masalah ka duniaan terus aya tertanam rasa eta teh angeus, lesu. Lesu rek nanaonan ayeuna urang teh make soson-soson neangan kahirupan dunia da isuk ge maot. Isuk ge ayeuna kiamah. Tah eta teh ulah dibalikeun nya, ulah dibalikeun ari teu ayeuna ka heratan. Ayeuna teh urang teh saakan-akan ayeuna teh rek salamana, isuk ge aya lohor deui. Isuk ge aya asar deui. Isuk ge aya bulan puasa mangke oge. Namana ayeuna boga jaminan bahwa urang ayeuna rek nepikeun ka ayeuna lohor nu isuk, rek kana ayeuna saum Ramadan anu bakal taun datang. Tah ieu ayeuna ulah ngabalikeun dina keur ka akhiratan saakan-akan urang rek mah ayeuna hidup selamana. Terus nunda-nunda ayeuna kana ibadah atawa ayeuna urang keur kahirupan dunia saakan-akan ayeuna urang teh ayeuna rek ayeuna isuk maot atawa isuk kiamah. Rek nanaonan bage tudut tanam-tanaman make ayeuna urang kudu melak anu belak anu kudu usaha-usaha anu da isuk ge ditinggalkeun isuk ge ayeuna kiamah geus mah aya kasubangetan ayeuna di mana ayeuna urang dina keur kaduniaan terus ayeuna inget ayeuna yen isuk bakal
mati. Ngan lamun dibarengi ku bakal mati eta mah alus. Dibarengi ayeuna urang keur ibadah, ayeuna kaduniaan dibarengi ku ayeuna urang ngerasa bakal mati eta mah alus. Dina naon? Urang teu ayeuna ceuk kolot mah, teu ayeuna naon aing mah aya catang dirumpak teh pari basa. Tunggul di naon? Di tunggul di naon? Di parung catang dirumpak. Tah eta keur ayeuna selektivitas keur urang. Jadi teu sagala dirampid asal ayeuna meunang sagala rupa keur kahirupan dunia. Tah eta urang keur ngala dunia dibarengi bahwa ayeuna urang ayeuna yen eta hasil ayeuna urang di dunia teh ayeuna henteu ayeuna terus boga ayeuna rasa asal meunang rek halal rek haram ayeuna terus ku urang di ayeuna disuprih. Tah eta lamun ayeuna urang keur kaduniaan ayeuna sebagai eta ayeuna kaduniaan keur ayeuna kasemakeutan selektivitas tina halal haram urang emut kana maot teh ayeuna alus. Tapi lamun urang keur ngala dunia seakan-akan ayeuna urang rek ayeuna isuk ayeuna rek maot berarti urang moal aya kasumangetan. Da saat ayeuna oge ku urang ayeuna keur kahirupan bae ayeuna mah. Keur kahirupan anu ku urang ameh kaharti lah. Keur kahirupan ayeuna ku urang dirasakeun. Tangkal kalapa we sok abih keur naon? Sok ayeuna keur tapakuraneun urang sadayana dina keur sadar. Ngala urang rasa dawegan, ngasa ayeuna urang ngala kalapa eta teh lain naon jasa saha? Lain jasa urang. Lain jasa urang, tapi jasana kolot-kolot urang anu maraneana boga ayeuna emutan bahwa anjeuna nanam teh lain keur diri urang hungkul tapi hayang kaasaan ku anak incu. Ayeuna urang geus berbuat naon? Jang ayeuna tong boroting keur diri urang keur ayeuna tong boroting keur diri ayeuna cucu jeung anak katurunan urang keur diri nyalira ge urang kadang-kadang masih kene dipertanyakeun. Masih kene ayeuna urang mempertanyakeun kana aktivitas urang kana amalan-amalan urang anu mangpaat keur batur jeung mangpaat keur diri urang. Jadi keur urang sadayana ayeuna bahwa ayeuna rasul dina diutus ku Allah Subhanahu wa taala dina nyampaikeun risalah teh ayeuna banyak tantangan jeung ayeuna godaanana. Kan kaomo geun kan Rasul Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tina tiap-tiap tantangan teh ayeuna nu paling berat mah keur Gusti Rasul. Matak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayeuna digelarna ge ayeuna Khatimil Anbiya wal Mursalin. Sagala ayeuna nyampak dina ayeuna tantangan Gusti Rasul mah. Jeung bedana teh Gusti Rasul jeung Rasul-rasul nu sajen mah ayeuna dina ayeuna keur ayeuna hayang nyiksana umatna ayeuna dina waktu harita, Gusti Rasul mah ayeuna nolak. Kan ayeuna Nabi Nuh mah ayeuna naon? Geus ayeuna manehanana ayeuna sekian ratus tahun dakwah anu ayeuna anu iman ngan 40 ayeuna jalmi. Nyuhunkeun kan ka Allah Subhanahu wa taala teh ayeuna noh ayeuna ya Allah ayeuna sing ayeuna pasihan we ayeuna naon adab ayeuna umat kami da geuningan kitu ka ayaanana eta ayeuna Nabi Nuh. Tapi Nabi Muhammad sanes aya sakitu keur ayeuna dakwah ka Thaif nyampaikeun risalah ka Thaif lain ayeuna penyambutan anu sae tapi kalah di baledogan dugikeun ka ayeuna baloporan getih ayeuna Jibril nyanak gunung Uhud sabarek dinaon dirungkupkeun ayeuna ka kaum Thaif tapi ayeuna Rasulullah Muhammad mah ayeuna kalah nolak. Allah magfir fa innahum la ya'lamun. Pang ayeuna nyuhunkeun pangampunteun ka ayeuna ka umatna hayang ayeuna pada rek disiksa ku Allah Subhanahu wa taala pada ayeuna teu nampi risalahna. Da anjeuna ayeuna berbuat kitu teh pada ayeuna manehanana can nyaoeun bahwa kami teh rasul Allah. Da lamun manehanana nampi kana risalah jeung nyaoeun kana rayana ayeuna kami Muhammad Rasulullah moal berbuatat ayeuna berbuat kitu. Lamun teh mah ayeuna aranjeuna teu nampi kana Islam teu nampi kana risalah. Sugan atuh engke anak-anak nama. Sugan atuh engke incu-incu nama nampi kana ayeuna ka Islaman. Ta eta ayeuna
ku ayeuna dina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam heman kanu janten ayeuna umatna, umat-umat ayeuna Rasul rokul Nabi nu sawe nu sanesna mah ayeuna dina siksana teh ayeuna secara kontan, tapi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayeuna ditangguhkeun kacontohan ku urang sadayana, kasakseni ku urang sadayana, kaalaman ku urang sadayana, rek nu iman, rek nu teu iman, rek anu ibadah, rek nu teu ibadah dina jaman kiwari ayeuna keur umat Nabi Muhammad tah di ayeuna dianteur ku Allah Subhanahu wa ta'ala, nu beunghar beuki beunghar anu ayeuna sagala jadi kana ayeuna kahirupan kapangkatan terus dianteur ku Kang ayeuna ku ayeuna Allah Subhanahu wa ta'ala pikeun umat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da memang kitu tos ayeuna dipasihan kautamian ayeuna umat Rasul mah ayeuna dina ayeuna dipasihan ayeuna siksaan di mana ayeuna maksiat ka Allah Subhanahu wa taala teh secara ayeuna henteu kontan. Kalaupun ayeuna aya kajantenan-kajantenan musibah, kajantenan kajadian-kajadian anu sakintena ayeuna heboh, eta teh sebagai ayeuna persekot, sebagai ayeuna tadkiroh, sebagai ayeuna naon sintreukan bisi ayeuna eta ayeuna umat teh kajongjonan sapertoskeun umat-umat anu sanesna aya LGBT kana ayeuna jamannya ayeuna aya LGBT gini antara ayeuna nu ngandung sahwat antara sesama jenis lesbian, bisek jeung ayeuna transseksual ayeuna teh kan seueur ayeuna pokoknya di komoditasik bagainya. Di Tasik mah ayeuna paling seueur ayeuna anu ayeuna anak-anak muda anu asup kana ayeuna perkumpulan LGBT. Lesbian aya komunitasna. Lesbian, bisek jeung transseksual. Jadi lalaki bogoh ka lalaki, awewe bogoh ka awewe, ayeuna aya nya ka awewe bogoh, nya ka lalaki ayeuna bogoh. Tak eta teh kan geus aya di umat Kanjeng Nabi mah naon baheula mah umat Nabi Lutungkul. Nabi Lutungkul ayeuna umat-umat anu basa saperti umat Nabi Musa aya di Kanjeng Nabi mah pun Kanjeng Nabi mah anu basangka sapertoskeun ayeuna Nabi noh aya. Tah ieu ayeuna keur urang sadayana intina mah bahwa tantangan-tantangan kahirupan urang, anak urang, incu urang 10, 20, 30 tahun ke depan teh akan lebih berat ayeuna tibatan urang sorangan. Tapi sok sanaos kitu ayeuna urang henteu ayeuna pangharepan, putus pangharepan roja ti Allah ka Allah Subhanahu wa taala jeung ayeuna pangampura ti Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ayeuna katurunan-katurunan urang sadayana boh ayeuna anu 10, 15 anu terus nepikeun ka dituna sing lestari dipasihan ayeuna kawarisan kana kaimanan, kaislaman, tina tradisi-tradisi anu sok biasa ayeuna ku urang dilaksanakeun aranjeuna oge sing bisa neraskeun kana tradisi-tradisi, kultur-kultur kabiasaan anu ku biasa ku urang sadayana dilaksanakeun. Ulah dugikakeun ayeuna terus ayeuna urang ngarasa ayeuna putus asa pada ayeuna ningali katurunan urang, ningali anak incu urang, terus ayeuna anu dina kalakuanna teu sapagodos ayeuna jeung diri urang, ulah teras ayeuna urang ayeuna memponis diri ah ai kitu mah keun bae da ayeuna kanan oge da keun bae da ajar oge ayeuna bapana Ibrahim geuningin kitu. Tah ulah duikeun ka ayeuna urang boga ayeuna memponis diri sambondelkeun kitu, tapi urang mah tetep bahwa ayeuna roja padol pengharapan har ayeuna kebaikan ti Allah Subhanahu wa taala ka urang ka katurunan urang ayeuna selalu ayeuna aya hidayah jeung ayeuna taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Da salah sawiosna ayeuna urang kikieun teh. Kikieun teh urang teh salah satuna teh dakwah ieu teh. Jadi dakwah urang katurunan teh lain ngan saukur ayeuna ngaji euy. Datang kisah ke pengajian lain ai kitu hungkul, tapi urang ku praktek ayeuna urang ngaji ka ayeuna ka Cipasung, urang ngaji ka Gebu, urang ngaji ka mana-mana kameni eta teh sebagai dakwah sami.
eta teh sebagai ayeuna urang pangajak. Sugan ayeuna barudak urang teh ningali ka urang sadayana yen ayeuna keturunan yen ayeuna nenek moyangna yen ayeuna nu jadi kolotna teh geuningan ayeuna samodel kitu. Tah ieu teh ayeuna urang ayeuna ngariung, ayeuna angkat ka ditu ka dieu eta teh sebagai dakwah, sebagai pangajak, ayeuna anu bentukna lain ngan saukur urang ku ucapan tapi bentukna urang ku ayeuna amaliah. Ku ayeuna urang sebagai praktek ku action, ku ayeuna urang jalan di lana ayeuna dina naon-naon anu dipikarido. Kumatena mudah-mudahan dek da urang ge ayeuna boga keneh ayeuna rasa ayeuna percaya ka diri ayeuna katurunan-katurunan urang sik sekali waktu mah aranjeuna ge ayeuna pasti aya dina kasadaran kan al aslu mah cenah aya al aslu kawiyun asal mah leuwih kuat ku urang geus dididik ayeuna tim ayeuna miti awalna sekali waktu mah mudah-mudahan aranjeuna ge balik pikir da urang dididinya geus aya didikan-didikan anu ku urang dipasihkeun kumanehanna boh ku didikan formal ayeuna atanapi ku ayeuna tindak tanduk urang dina ayeuna raraga gaul jeung aranjeunanana saehna dina keur ayeuna sabumi kan urang teh dina ditongton ditonton ayeuna ku janten ayeuna anu katurunan urang kumaha dina ayeuna sahari-harina kumaha ayeuna dina keur ngabina ibadahna kumaha keur dina ayeuna maisah kahirupanana teh tangan urang tara sadar ngan urang kadang-kadang mah tara sadar ngan urang puduh mah ayeuna sagala tindak-tindak laku ayeuna kalakuan urang teh direkam ku nu janten katurunan urang sadayana mudah-mudahan we ayeuna naon sarieus kanten anjeuna ayeuna boga filter ayeuna nu sakintena ayeuna oh ieu mah lepat oh ieu mah ayeuna kudu ayeuna ku urang diturutan ta eta keur urang sadayana sebagai filterna teh nya eta ayeuna pendidikan tina kaagamaan. Jadi pendidikan kaagamaan minangka ayeuna saringan, minangka ayeuna pil telir sasi pikeun barudak-barudak urang dina ayeuna nyokot tina informasi atanapi ayeuna beja atawa ayeuna kalakuan-kalakuan mana anu layak jeung mana anu teu layak kudu dilakukeun ku ayeuna katurunan-katurunan urang sadayana. Nya kitu keneh. Urang sadayana ge sebagai picontoeun ayeuna katurunan urang kudu ayeuna dijagangan kadang-kadang urangnya kitu teh tara sadar rasaan mah ayeuna teu diperhatikeun rasaan teh ayeuna maranehanna henteu nonton tah mudah-mudahan nya yen ayeuna urang katurunan urang teras tatangi urang teras ayeuna sakampung ayeuna sa RT ayeuna sa RW sakadusunan sami-sami sadayana ayeuna aya rasa tangelwarer kana ayeuna keberlangsungan ayeuna dina tradisi-tradisi kabiasaan-kabiasaan anu sae. Mudah-mudahan sing aya manfaat maslahatna hapunten anu kasuhun bilih ayeuna dina cariyosan-cariyosan anu diduwikeunana eta mah anu saena panginten eta mah ti Allah Subhanahu wa taala anu sakintena henteu payus mah eta mah dina kalemahan simkuring. Mudah-mudahan ageung nawakupna subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinilladzi ya saltahu rahmatalil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinilladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.